salaku mustami, salaku calon mustami ngarep-ngarep rek irah kabagian urang bisa nampak caang sami nalikana urang nungguan kebijakan pamarentah irah lembur urang bakal dicaangan sangkan urang teu poekeun berjamurna pangawasan anu sifat langkung ageng disasari tangtos lain hartos rek ngalingitkeun olab atanapi tabligh dina setiap anu rotinan sabab caang sahari taun mah geuningan teu patos manfaat mangga dina dinten ieu urang sami-sami nyanak hikmah minangka lampu nu bakal nyaangan diri urang masing-masing sabab dituduh atanapi hidayah sadayana jalma baris dipaparin ku Gusti Allah ngan saha nu bakal daek nyokot eta hidayah tangtu wangsul deui ka diri urang masing-masing. Salajengna dina wanci ieu urang baris ngaguar sababaraha hal anu insyaallah mudah-mudahan tiasa nyaangan hirup urang sadayana lain ngan ukur urang Cipaku atanapi Desa Taryusari tapi berdampak luas kasakumna nu aya di Nusantara ieu. Nanging jalaran Al Ustad dina dinten ieu kirang kasehatan dada tangtos rupina teu tiasa lami-lami upami aya hal-hal bari ditaroskeun sayogina disiapkeun di ayeuna kitu ge di watesanan kitu ge di watesanan lajeng tabligh ieu insyaallah berkelanjutan di setiap daerah di Desa Taryusari sarengsana di Cipaku engke dilajeng di Pangkalan rengsana di Pangkalan dilajeng deui di Cipeuneuy muih deuk waktu deui ka dieu ka Badra teras muih di Desa Taryusari urang silih simeuhan ku motivasi ku semangat urang silih simeuhan wasiat-wasiat ka saya salajengna tabligh urang kawitan ku pembukaan insyaallah ditugikeun ku ketua PJ naon anu janten maksad acara anu sifat kolosal sifat tamasal lajeng naon anu dipikaharep ku pimpinan jamaah Cipaku mudah-mudahan janten harapan urang sadayana da ageungna mah upami dicarioskeun secara ideal mah urang sami-sami miharep baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur sok sanajan di kalangan umat mah nyokot carana masing-masing nyokot strategina masing-masing anu tangtos dikawitan ku pencerahan pikiran oge batin urang sadayana sabab teu aya hiji gerakan teu aya hiji strategi lintang dikawitanana cerahna pikiran urang sadayana ka Bapak Ketua PJ mangga dihaturanan nalika urang tos kebiasaan nyaangan pikiran urang silih simeuhan atanapi silih wasiatan ku kahadean dan itu terus berkelanjutan
da sifatna jalma mah tolehkeun ku bodoh poho salah jeung balaga ujung hingga anu teu pati ngarti malah mandar jelema anu ngarti pisan oge sok geuna ku poho mah jalaran kitu silih wasiatan silih elingan silih seumeuhan ku kanyaan silih seumeuhan ku kahadean ieu janten kewajiban urang sadayana sanes kewajiban saukur kangge ustad tapi kewajiban setiap umat bahkan nalika kaayaan negeri urang sapertos kieu anu telah wabah di negeri urang sanes pun di negeri urang deh bahkan di dunia ieu jantan warning jantan pepeling ke urang sadayana sangka urang teras waspada dina emutan sareng batin urang sadayana salajengna urang sami-sami ngaregepkeun aosan ayat suci Al-Qur'an anu insyaallah bade diaoskeun ku Ustadz Saifur Rahman ka Ustadz mangga di atas. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير صدق الله العظيم. Turun ka Ustaz Saifur Rahman anu mudah-mudahan sok sanaos sebagian di antara urang pengten kacan terang tak jabahna nanging mudah-mudahan dia janten pangdorong doa oge pepeling kana
diri urang sadaya. Salajengna ka Tarsono dihaturanan salaku pupuhu PJ Cipaku, PJ Persis Cipaku. Insyaallah pada ngadubikeun nanti janten pamaksadan di selenggara gedana pengajian akbar di Jamaah Cipaku. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tehilap langkung tipayun sim kuring nyanggakeun puji sinareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Kalayan ku pangarsa mantena pisan dina danget ieu urang sadaya tiasa kempel ngariung bongkok ngaronyok di ieu tempat dina raraga ngalaksanakeun sebagian kewajiban urang sebagai kaum muslimin nyaeta ngalaksanakeun thalabul ilmi. Anu mudah-mudahan lengkah mulia urang angkat di bumi dongkap ka ieu tempat dijantenkeun sebagai amal soleh pi bakaleun urang ke dipayuneun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat, sim kuring sebagai pimpinan Jamaah Persatuan Islam Cipaku anu kahiji sejak nyuhunkeun dihapunten ka palawargi sadaya bok pilih dina panampian atanapi dina nyayogikeun tempat mung sakieu buktosna sihapunten anu disuhun. Sarta anu kadua oge sim kuring sejak ngahaturkeun nuhun ka sadayana pihak anu parantos ngadukung ngarojong dugi ka terlaksanana ieu acara. Wabil khusus ka Asep Sound System. Alhamdulillah anjeunna nya secara gratis lah teu aya bayar nanaon gitu. Alhamdulillah hatur nuhun pisan ka sim kuring panginten teu aya deui doa anu paling sae nyaeta sim kuring ngahaturkeun jazakumullahu khairan katsiran. Para hadirin wal hadirat kanggo samputan supados teu nyangkolong teuing kana waktos dicekapkeun sakitu wae. Mudah-mudahan urang sadaya ku Allah Subhanahu wa taala teh di gentos ku kasayan anu berlipat ganda anu engke urang kanggo mempertanggungjawabkeun urang ke di payunan Allah Subhanahu wa taala. Atuh urang tutup bae ku doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengna ka Al Ustad di haturanan. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Bapak Ibu pimpinan Jamaah Persatuan Islam, para hadirin
anu kusip kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. 2 hari yang lalu saya sempat sedikit drop karena ada kondisi dan situasi yang tidak memungkinkan, karena hari Ahad kemarin 1 hari 7 lokasi acara. Hari Senin saya masih ke Arjasari, dan malam Selasanya saya sampai sempat 1 jam pingsan. Semua nggak tahu karena saya tidak beritahukan di mana-mana. Saya telepon teman saya dokter di Malaysia, kemudian dia diagnosa saya langsung lewat lidah, dan kata beliau, Ustadz kelelahan di paring di sini. Jadi ada kelelahan di paring, jadi oksigen ke otak menjadi tidak lancar. Jadi solusinya adalah Ustadz jangan ngomong. Saya harus kuring atuh nyaho pagawean Ustadz teh ngomong. Dar atuh ditah eureun atuh kumaha nya. Ya seperti artis Bu, kalau artisnya sudah tidak boleh bersuara kan mulai ngona. Nah Ustadz ge sarua tos teh aya soda. Modal Ustadz maleun ilmu-ilmu teuing, aya penting aya soraan we. Beda loba ilmu ge di aya soraan mulai nu ngulem. Nya. Akhirnya satu malam itu saya dikasih informasi, lalu kemudian dan alhamdulillah ini udah kita mulai aktif kembali. Cuman ada frekuensi katanya, tidak boleh lebih dari 30 menit untuk berbicara. Ya tuh dengan cana naon ari geura ari ibu sarehat ari ustad geura disiksa ku saharea. Atuh ustad teh ulah we ngecak ulah gering ustad teh nya. Ya walaupun emang doa dari semuanya Bu, karena di luar dugaan itu ternyata di luar dugaan seharusnya harus istirahat 1 minggu. Tetapi begitu lihat jadwal, kalau 1 minggu termasuk ke daerah ini juga tidak mungkin didatangi. Tapi saya berdoa pada Allah mudah-mudahan ya Allah sehat. Dan akhirnya saya terus Bu minum ya penghangat tubuh saya minum air askuri, terus digeder sama rumput digodok usin kuring. Alhamdulillah sekarang udah mulai bisa kembali aktivitas ya. Dan saya tidak minum apa-apa alhamdulillah. Tapi digeder soke naon we. Kenapa? Karena kondisi sekarang Pak, maaf kalau sekarang banyak yang sakit. Ini adalah peralihan ke musim kemarau. Jadi enggak aneh, lain ku lamun bapak ayeuna salesma, ibu salesma ayeuna lamun di swab pasti omikron. Da seep sadayana sabanyaran. Ya, tong ayeuna cing araring set jam ibunya. Komo mun telat we duit ti salaki jo langsung ya salesma ka dieu. Jo metek irung teh teu pararuguh nya. Tadina balanya teh tanggal 10, ayeuna tanggal 20 can dugi eta teh jo metek irung teh Pak. Jo langsung eta teh siga nuplu eta teh padahal lain liplu-plu teuing eta. Jo golosor we keluar resiko teh jo plong deui we. Jadi sebetulnya itu Bu, sekarang lagi musim, anak-anak juga sama. Anak-anak juga sama. Sekarang jadi ibu jangan khawatir, ini bukan masalah, bukan karena emang virus, tapi virusnya namanya virus yang biasa peralihan ke pancaroba. Dan ini semua kena, hampir semua Pak. Termasuk para medis juga sekarang Saalesma tuh nyeri awak. Malahan Pak Asepson katanya lagi sakit. Kemarin bisa ini, sekarang alhamdulillah bisa hadir di sini ya. Semua timnya juga doakan ya Bu ya. Karena sekarang banyak agenda-agenda pengajian yang tidak berhenti. Karena yang pokok adalah jangan berhenti agenda pengajian kita. Begitu aja. Sok usah didoakan cing sarehatnya. Nyerah doa ibu bapak kasih bukuri ge sami. Karena intinya itu butuh apa? Butuh press Pak. Saya butuh sigana simkuring kurang piknik ya teh. Ya ngaji wae sigana ari piknik henteu, mata ke piknikna teh geura marak geura pulila keneh. Ari ibu-ibu bapak-bapak wih pangajian pararik di ustad ngaji deui gitu nya. Sigana eta, makanya saya akan rencanakan juga. Ibu sok cing loba pariknik ngarah sarehat. Sok ulah liren. Pokokna mah ibu-ibu mah dua we piknik jeung balanya sok geura sarehat. Lamun tos dibawa balanya tos Pak eta mah seger we. Penyakit naon ge laleungitan termasuk kanker. Ngan ieu masalahna penyakit pindah ka salaki.
salaki mikiran balanya wae jeung jalan-jalan sepoe majikanana. Kene Bu ayeuna ngobrol Pak tong serius teh ngarah santai. Nya. Kemudian apa yang harus menjadi catatan dalam hidup kita supaya kita betul-betul dapat merekoperi keadaan yang sekarang sudah mulai diumumkan kembali. Barusan ada seorang profesor dokter menyatakan di salah satu stasiun radio. Kenapa? Karena katanya virus ini bisa masuk ke bayi yang masih dia itu dalam kandungan. Begini nyingsieunan we. Orok can keluar geura geus di bejaan panyakitna. Matak orok teh geura moal dae keluar ningali kieu mah. Kete orok teh lolalan we moas naon. Sieun nya can naon geus diponis punya. Akhirnya harusnya diberikan satu kabar gembira bagi kita. Bagaimana ini untuk menghadapi kehidupan kita saat ini. Makanya Bapak-bapak, Ibu-ibu, satu hal yang harus kita pahami di dalam kehidupan kita ini, kita melepaskan dari setiap sekelumit yang kita hadapi, tidak boleh lebih dari 3 hal yang harus kita lakukan. Jadi tidak boleh lebih dari 3 hal yang harus kita lakukan. Naon margina Pak? Bapak Ibu cobinya ya. Kalau saya memahami begini, mulianya seseorang itu bukan dipengaruhi dengan adanya sesuatu dalam diri orang itu. Model jami ngangge emas Bu. Aya jami reuncem ku emas. Sawaktu-waktu eta reuncem teh bakal leungit di mana urang boga pangabutuh. Niresep Bu Haji cenah. Sagala ditapalkeun, nepikeun ka leumpang ge ngahaja diajreg-ajreg, ngalah kadenge boga emas nya. Kenapa? Karena pada saat itu dia ada Bu. Saat itu ada. Orang melihat dirinya. Tetapi apakah emas itu bisa bertahan, kalung itu bertahan di jari kita, kemudian di leher kita ataupun di kaki kita? Hiji waktu si emas nu eta teh bakal leungit. Hiji di mana eta emas teh urang keur nutupan kabutuhan nu lain. Ketika dia kepepet ada yang dibeli, wayahna cek salakina teh mah jual heula we emas teh cenah. Urang ieu aya beulieun golosor Bu. Nu tadina emas teh reuncem ayeuna jadi dilepaskeun karena ada kebutuhan. Ada kebutuhan yang kita tidak tahu kapan kebutuhan ini akan ataupun akan datang ke dalam kehidupan kita. Apa Ustadz ilustrasinya? Kemuliaan orang itu suatu saat akan hilang kalau ternyata ada kebutuhan dalam hidupnya itu harus sampai dia mengorbankan kemuliaan itu. Manusia Pak bisa leungit Bu kamuliaanana, lamun hiji waktu mah Pak kudu dileungitkeun kamuliaan eta teh. Kenapa? Karena ada kebutuhan yang harus ditutupi. Ibu ge sami, sok malah dugikeun ka ayeuna, salama rumah tangga teh aya nu can kabeli emas deui. Emas teh harita we pah mas kawin eta ge teh saminggu geus dijual deui. Da keur meuli beas. Akhirna urang teh punya debikeun ka ayeuna can kabeli deui emas teh. Dugikeun ka maot teh Bu can katingali. Aya reuncem deui, naon sababna? Ada kemungkinan juga ada seperti itu. Aya Bu, mas kawina keur kawin mah seperangkat alat sholat. Ari geus rumah tangga sagala kabeuli emas aya nu kitu. Kenapa? Karena emang manusia memiliki latar belakang kemuliaan yang berbeda antara satu dengan yang lainnya. Untuk itu Bapak-bapak, Ibu-ibu, 3 hal yang harus Ibu Bapak catat dalam kehidupan ini agar kemuliaan ini tetap ada dalam kehidupan kita. Sim kuring naros Pak, Bu, hoyong beunghar hoyong mulia. Lah anger hari ditanya tidak milih teh sok deon sok dirawu ku sararea hoyong beunghar hoyong mulia beunghar bari mulia teu kudu ditaroskeun kitu mah anu lila mah anu hese mah urang mun milih nu eta aya jami nu Ustad abdi mah hoyong beunghar we keun bae teu mulia ge geus teu dipikiran Pak. Ustaz abdi mah cenah wae asal mulia we keun bae teu beunghar ge. Pilihan-pilihan itu akan ada dalam kehidupan kita. Tetapi yang paling pokok Bapak-bapak, Ibu-ibu, kesimpulan dari kehidupan ini ku Allah bakal diuji jelema teh ku opat sateu acan urang nyiapkeun rutin. Jadi ujian jami teh aya opat. Hiji musibah, 2 fitnah, nu katilu bala, anu kaopat wabah. Tah ieu ujian heula Pak. Satu acan urang nyiapkeun anu mulia ieu teh ku Allah naon sababna? Karena Anda jangan berkata qalu amanna wa hum la yuftanun.
Jangan berkata saya ini pernah ataupun saya ini apa, saya ini orang yang beriman tapi ku Allah can diuji. Mula waktu bujami mulia orang itu dapat gelar sarjana kalau dia bikin dulu skripsi, kalau dulu ataupun dia tidak mungkin dikatakan magister kalau dia tidak diuji dulu tesisnya. Dia tidak dapat disebutkan doktor kalau dia tidak diuji disertasinya. Artinya mulia itu lewat ujian dulu. Sedangkan ujian hirup ka urang teh aya opat anu ku urang kena dilalui. Sadayana tinggal ku ibu ku bapak anu panglobana ujian ka urang ungalinten bala Pak. Anu panglobana ujian. Tapi kalau ternyata kita diuji dengan satu-satu ini lalu kita lolos, maka kata Allah, maka mereka akan mendapatkan sebuah kemuliaan yang mungkin akan terbawa sampai meninggal dunia. Gelis mapanya punten, Bu, gelis jeung kaset gampang. Ayeuna bisa dirobah. Saya sampai dapat informasi. Ayeuna Ibu, lamun ayeuna urang yiswa 5 ataupun 72 hayang siga 27 kampil ayeuna mah dina HP bisa. Sok tinggal direkayasa nya sharekeun ku ibu gambar 27 engke bakal merudul aki-aki nu resepkeun begitu papangi 72 aslinya. Nah pes apa di orang-orang sampai bisa dirubah seperti itu, tetapi yang mahal itu adalah mempertahankan bahwa dirinya walaupun usianya sudah tua tapi mulia hatena, tapi mulia Bu dirina teta nu hese. Maka Allah uji dulu ini. Kita bikin dulu skripsinya, kita bikin dulu Pak tesisnya, kita bikin dulu disertasinya. Dan itu ada 4 macam ujiannya. Yang pertama adalah musibah. Wa ma asoba min musibatin illa biidnillah. Hiji musibah teh kajantenan nu keuna ka urang tanpa skenario manusia, dan itu datang mendadak tiba-tiba. Itu ngaranna musibah. Musibah ngadadak jebret teh pugu-pugu. Teu aya sugan direncanakeun heula moal. Kenapa? Karena kadang musibah itu di luar kemampuan manusia. Ya, Pak, ya SOP lah, mesti diterangkan lah SOP na. Narah ibu bapak mulai tidur. Saya lagi diuji juga sama Allah. Ujian saya apa? Oh iya, kamari digitukan. Kenapa? Kita harus siap. Kalau tidak siap, capek hirup kurang aslina. Ya, ini yang harus bapak ibu paham. Besok saya di Hadiana, saya akan menerangkan bagaimana agar orang itu betul-betul dia itu betul dengan apa engke dina sujud teh ngadoa naon anu wajib ya. Sampai kata Umar, kalau Anda sujud doakan 3 ini. Tidak boleh katanya. Kenapa? Kalau Anda doakan 3 ini di sujud, maka Anda akan bahagia kata Umar. Usim geuning enjing bari dikelakeun moal ayeuna. Aduh, kan ayeuna mereka nerangkeun ieu namun kudu dibeakeun kabehanana. Ya, begitu. Ya maksud saya kan ngumumin aja, enggak apa-apa. Ibu ngaji di mana aja sama saja ilmu Bapak di mana we. Ya. Satu Ibu, musibah. Teu pugu-pugu jawab pengajian, leungit senal. Direncanakeun teh. Teu. Sugan ya Allah, mudah-mudahan cing leungit senal abdi. Karena kagantian kudu langkung sae. Moal Bu, naon sababna? Karena hal itu adalah sesuatu yang tidak pernah dalam skenario manusia. Makanya di dalam ayat Quran bahasanya wa ma asoba min musibatin illa biidnillah. Geletuk we caroge teh pupus Pak. Bunya da teh kahayang urang atuh Pak. Da kahayang mah salaki ge urang teh Bu nepikeun naon? Nepikeun kahayangna mah urang teh nepikeun kalila atuh. Tapi nah ku Allah teh dibantu. Tidak dalam skenario kita, karena itu adalah salah satu skenario Allah. Mendadak orang itu mendapatkan musibah dari Allah. Tapi Bapak Ibu harus paham dulu. Kenapa? Karena tidak setiap musibah itu dibaliknya adalah apa? Tidak setiap musibah itu dibaliknya jelek. Kantos ngupikeun celana sim kuring. Bu, lamun ku sim kuring ibu bapak dipasihan permen teh diwadahan kersa teu. Saya bawa permen nih. Tapi teu make bungkus. Pasikeun ka ibu kersa teu Bapak. Naon Pak? Nah bet alim. Tapi permen yang sama saya bungkus dikasih ke ibu ku bapak dari tarima. Si bade ditampi, terus dipesek. Dipiceun bungkusna. Atuh nu tadi we atuh. Ari make kudu jeung dibungkus, adi bungkusna dipiceun keneh mah atuh nu tadi ku sim kuring dipangbesekeun. Tapi ternyata manusia tidak mau Pak. Ketika dia dikasih permen langsung asli dia tidak mau. Tapi lamun permennya dibungkus heula dia diterima. Lalu kemudian disobek kemudian bungkusnya. Lalu dibuang dan dimakan lagi isinya.
Pertanyaannya, atuh rek didahar keneh bari dipesek manu tadi we. Tapi kenapa manusia yang tadi tidak mau? Karena manusia itu diuji dulu oleh Allah. Jadi jelema teh rek narima kanikmatan teh kudu aya bungkusna heula. Ta eta disebutna musibah. Musibah teh bungkus hirup. Sabab di jeroana teh nikmat eta teh ngan ku urang we teu dipahami. Jadi we siga padahal sarua keneh eusina jeung nu tadi. Tapi ku Allah teh ngahaja di bungkusan heula. Ngarah naon Bu? Ngarah urang teh ngarasa jijik. Kita juga tidak merasa ada dirugikan. Kenapa? Karena ada bungkusnya. Bungkus hidup manusia adalah masalah. Semua akan diuji oleh Allah. Ujian manusia itu adalah bungkus permen yang nanti di balik bungkus itu ada permen yang kita gelong. Ya. Dan ini ibu bapak kunci bagi kita semuanya. Jebret ku Allah teh murang kalihna ataupun ku Allah teh teu damangkeun. Kan wios dan lain kahayang urang. Usaha apa jengkil ku urang teh nya nganon hancur. Kan bae dalin kahayang urang. Tetapi begitu sudah musibah, apa keluar doa? Keluar doanya apa? Allahumma ajurni fi musibati wa khlufi khairan minha. Ya Allah, setiap apa yang kena kepadaku mudah-mudahan diganti oleh Allah dengan yang lebih baik. Pak caroge abojo ngantunkeun musibah ngadadak teu hayang kahoyong urang. Cing bapak rek ngadoa innalillahi rek ngadoa Allahumma. Lah, lamun bojo ngantunkeun bade innalillahi, bade Allahumma ajurni. Kantun naros. Pak, laras ini mesin kuring naon. Lamun caroge amun bojo ngantunkeun bade innalillahi, bade Allahumma ajurni. Begitu sama bojo ngantunkeun Allahumma ajurni fi musibati wa khlufi khairan minha. Nih, meuni semangat ngadoa eta. Sabab naon? Da ku Nabi diajarkeun, lamun kena musibah ngadoa eta. Tapi keheula atuh ari bojo can ge dikubur geus Allahumma ajurni. Ini sigana teh di kamari keneh ngadaguan eta doa eta. Ya, tapi enggak salah Bu. Kenapa enggak salah? Karena pada prinsipnya ketika ada sesuatu yang diambil oleh Allah, minta yang lebih baik. Bukankah ada sahabat Nabi yang meninggal di medan perang ketika perang Uhud? Lalu dia punya anak 12 datang kepada Nabi. Lalu kemudian kata Rasulullah, aku titipkan doa ini kepadamu. Allahumma ajurni fi musibati wa khlifu khairan minha. Setelah masa idahnya selesai, dia kembali kepada Nabi dan ku Nabi ditikah jadi istri Rasulullah. Itu istri Nabi yang bernama Ummu Salamah. Tidak salah. Ibu jebret nya ngantunkeun caroge. Innalillahi heula ulah ka doa Allahumma ajurni. Innalillahi ya Allah. Wajar sedih gak apa-apa. Tapi kalau ibu ingin sesuatu yang lebih baik, maaf Bu, diganti oleh Allah yang lebih baik itu Pak. Bukan harus diganti suami dan istrinya, bukan. Ada kemungkinan ibu bapak diganti oleh Allah. Ada kebaikan-kebaikan yang baru setelah tidak ada. Tadi nama kedaya salaki, hese ngaji. Begitu salaki maut mah jadi babari pengajian. Ya saya teh Pak. Da kamari mah keur aya mah da kaum ngaringkang atuh teu meunang. Karek ke kadapur geus dicalukan, komo dibawa pengajian. Tapi begitu meninggal, suaminya teu nyalukan deui. Kabayang ku ibu, lamun ayeuna urang rek ngaji, salakina nyalukan keneh di jero kuburan. Bapak juga sama, tidak perlu berpikir bahwa ketika berdoa Allahumma ajurni fi musibati wa khlifi khairan minha itu diganti dengan istri yang baru, belum tentu. Walaupun itu juga target bapak-bapak. Yang itu sebetulnya tidak pernah tersampaikan ketika istri Anda masih ada, ya. Tapi begitu ku Allah teh digentos naon? Oh, bapak jadi plong. Aya anu leungit dina pikiran anu tadina mah rudep. Nya tadina mah rudep nya mayunan bojo teh. Begitu ngantunkeun aja, ya Allah, ini asa harapan. Ya, tah eta teh Pak biasa wae kitu. Kade Bu ulah suudon Pak kade. Jami teh kade dilepaskan diganti musibah langsung teh lain digentos we ku barangna. Ada kemungkinan ada kebaikan yang baru. Maka Rasul menyampaikan ada 3 cara Allah ataupun mengijabah doa seseorang. Yang pertama adalah ada yang di-cash. Langsung ku di-cash Pak. Jebret ngadoa di-cash langsung ku Allah. Yang kedua ada yang diundur. Diundur ada 2, ada yang nanti ketika kita sudah lama menunggu lalu diijabah, aya nu engke diundur nepikeun ka poe kiamat, engke dipasihkeun di surga ku Allah. Eta ge sami diundur. Nu katilu, ada orang yang dia diijabah doanya dengan cara musibahnya tidak jadi pada dirinya. Hebatnya,
Jadi musibah teh anugerah. Kenapa? Karena dia permen di belakang bungkus permen. Ternyata ketika orang itu tidak jadi musibah, bahwa teuing eta teh Pak doa ti urang nu diijabah ku Allah. Saya pernah umroh bawa kakek-kakek sudah 71 tahun Pak. Ngadoa si Aki hareupeun Ka'bah. Gigireun si kuring. Ngadoana naon? Hoyong jodoh. Ya Allah, abdi teh da geus kolot ge da anger we cenah butuh nu ngajaga. Saurna cenah Ka'bah teh maqamul ijabah. Tempat anu pang diijabahna lamun ngadoa. Lungsurkeun ka abdi pijodoheun abdi. Lamun leres ieu teh tempat diijabah. Si abah eta si abah aki-aki eta ngadoa. Aku peuing ku sim kuring rada tarik ngadoana teh da ngarah ka aminan gitu nya. Ari pek teh digigireun aya nini ngadoa sarua. Nini ngadoa sarua. Ya Allah, lamun ieu teh jodoh abdi. Jodohkeun abdi jeung si abah nu eta. Kada teh tapi hatu ngadoa dari ditu mah pagunya teh ditinggal jauh cililiuk we. Ngalir. Ternyata beda travel. Si ibu eta travel yang A, si bapak ini travel dengan saya. Kemudian bertemu arepek teh Pak, jo langsung nyambung. Si bapakna 7 hiji, ibuna 68. Teu da namanya tuh 20 genep. Moal daekeun pan jo langsung bising diijabah ge da. Bakal mikir heula. Ibu ternyata Pak luar biasa. Itu ke Bandung itu khutbah nikah sama saya. Bisa alhamdulillah. Ieu teh si ibu ieu teh anu ku abdi diincer ti SMP. Abdi teh ngincer si ibu ieu ti SMP cenah beunangna ku batur. Kakara ayeuna beunangna cenah. Ari geus kolot gerak kakara. Nah sing meuni asalila Pak Haji, tah ieu anu disebut doa nu diundur ku Allah teh. Urang hayangna ti SMP diijabahna geus aki-aki. Sok matak Bu kalem bisi ibu pernah ngadoa. Nya hayang kasaha wae can diijabah ayeuna buat teh geus aki-aki beunangna. Teh bagian tina doa urang Bapak ge sami. Ini namanya yang diundur dugikeun ka ayeuna teh aya masalah rumah tanggana. Dugikeun ka ayeuna 2000 sabaraha itu sim kuring nyambutkeun si Pak Haji eta dugi ka ayeuna sakinah mawadah warahmah. Naon sababna? Da geus nilini jeung aki-aki. Tara pasea udah pasea da nilini jeung aki-aki. Boboroah pasea ngaran mangalan pamajikanna ge poho. Nya da ini teh mulai para ikun para roho ieu teh saha tuh matak moal paseha da poho punya. Nah, jadi apa? Itu diundur, Pak. Enggak masalah. Doa kita bisa diundur oleh Allah. Dan kita tidak perlu khawatir. Dan di antaranya ibu-ibu, bapak-bapak, salah satu di antara yang kita tidak pahami ada doa kita begitu dia masuk surga ataupun tadinya mau masuk neraka tidak jadi. Dijahit ku Allah. Begitu lebet ke surga, dia berkata, Robbi ayyusyain hada. Ya Allah, kenapa saya masuk surga katanya? Padahal saya tidak terlalu banyak amal dan saya tidak terlalu banyak ataupun kebaikan yang aku lakukan katanya. Malahan aku ada dosa-dosa yang mungkin tidak saya ingat, tapi kenapa saya masuk surga dengan seperti ini? Apa kata jawaban? Kata Allah, qala Allahu azza wa jalla, ternyata ada doa-doamu yang aku tidak diijabah langsung ketika di dunia. Aku nanti tabungkan di surga dan sekarang aku bagikan kepada dirimu. Hebat, punten Pak. Lamun urang ngadoa ka Allah teh sadaya dipasihkeun di dunia teu kudu protes. Hiji waktu doa urang teh eta teh bagian keur nyalamatkeun urang tidak siksa Allah. Eta si kuring masuk yakin di dieu. Ya Allah nu ieu mah can diijabah. Wios ya Allah kamu engkewe. Bisi ieu teh ngaringankeun siksa abdi engke di akhirat. Bisi abdi gaduh dosa anu teu karasa pangringankeun ya Allah ku doa anu can diijabah di dieu. Dugikeun ka aya sahabat anu ngahaja ka Nabi, ya Rasulullah, biarkan doa-doa aku tidak banyak diijabah oleh Allah, tapi aku nanti ingin doa ini dikembalikan nanti di yaumul kiamah. Eta Pak. Punten Bapak Ibu, sing yakin ka Allah. Da mun aya doa anu can diijabah, bawa teuing eta teh mur eta doa urang teh ku Allah dipasihkeunna engke. Tah eta hidu kadua. Kartos. Hari nu di cash mah seueur Pak. Wah teu kudu dicarioskeun nu di cash. Urang sumping ka dieu ge dongkap ka dieu di cash ku Allah tinggal. Nya, ya Allah selamatkeun perjalanan abdi joget di dieu. Ya Allah wangsul abdi cing salamet, langsung dugi deui ka eta di cash ku Allah. Tapi anu diundur maka deui. Punten, kamari sim kuring anu nelpon di balik papan. Pak Ustad, anak saya sudah 21 tahun. Geus dikawinkeun budak bedegung wae. Ngan meakeun harta we sekad. Ka ilung tara bakti ka kolot sutak sentak. Kedah kumaha Ustad abdi tos capek. Di balik papan. Malam-malam nelpon saya. Nangis ibuna, jamaah urang. Ngalih ka ditu anjeun.
Kalau di sini icalan karena barabadan. Di dia mah teu payu dagang emer, di ditu mah dagang emer payu. Petak anu dagang emer yang payu kararen kadari itu. Jadi beunghar ayeuna. Ya da keur di dieu mah atuh Pak budak teh balalager. Keur di dieu budak teh balalager, ngan dagang teu payu-payu. Pindah ka ditu Bu, dagang na payu, budak na deui masalah. Cek Allah teh keun bae. Cek sim kudu Bapak tinggali ayeuna mah babarinya usaha ngan ku Allah tah dibere budak kieu. Nelpon ka sim kuring. Sim kuring keun we tong dipikiran. Hiji waktu budak bakal bager di mana urang geus teu aya. Enteng ge. Ya. Keun bae. Buating si budak teh bakal solehna teh di mana urang geus eueuh. Atawa di mana urang teh geus pikun kakara budak karasa solehna kumaha ngurus kolot. Didinya kakara. Oh gitu Pak Ustaz nya daripada mikiran budak capek-capek. Usaha kaganggu. Geus da pikir budak teh mikiran urang. Kayak urang nih manteng mikiran budak, ari budak teh mikiran urang. Oleh ibu nyarekan urang kali budak jajan wae cenah mamah lieur. Sok saha nu lieur? Nu lieur saha? Ari budak lieureun teh. Teu budak mah, ari budak lieur teh henteu mama. Nu lieur pikiran abis teu. Kan enteng sakit teu we. Da dina pikiran budak mah teu berat kaos urang. Kenapa? Karena itu kuncinya. Kenapa Ustaz bisa seperti itu? Saya yakin dengan hadis Nabi yang tadi. Ada doa yang diijabah diundur ku Allah. Bahwa teuing ieu budak urang teh soleh di mana urang geus teu aya. Bapak ge sami Pak. Bapak Ibu nu aya di dieu punten. Bisi hiji waktu urang boga masalah wae jeung saha wae sok we. Doakeun mah doakeun. Ngan buat teuing diijabahna engke di mana urang tos teu aya atawa urang ke geus teu tiasana naon kakara diijabah. Da ieu ge urang sarolehna teh ayeuna apanya? Buating kolot urang ge baheula sarua leuwih rudet mikiran urang. Tapi urang alhamdulillah ayeuna sarore ngadoakeun ibu rama urang. Dan yang ketiga adalah apa? Dihindarkan musibah. Saya di Pasar Baru isi acara. Kan masjidnya di lantai 7, Pak. Parkir motor hilap, kunci ngagantung dekat sana. Terus saya begitu nuju ngisi, alah sia kunci motor di mana? Tadi mah teu emut, Pak. Geus beres we. Emutan sim kuring naon? Leungit motor. Saya hafal di sana, tong boro-boro Bu kunci ngagantung. Kok dikunci we dijebol sakitu we. Komo yang ngagantung, jeung ngagantung nanti luhureun ate sareng asentan. Dan tos kieu we. Da eta di jam 12 ngisi acara nepikeun ka jam 1 Pak, dateng ngeunahat teh we. Ayo motor leungit sih. Ya. Terus kitu dina pikiran teh, tapi sim kuring kieu. Ya Allah, lamun masih milik abdi rezeki abdi, beureun motor aya keneh. Tapi lamun lain rezeki abdi mangga we. Da abdi ge teu uningan. Carana ieu jadi lain rezeki teh meureun kudu kieu. Tidinya plong hate. Ngisi we sim kuring sampai jam 1. Beres jam 1 lungsur. Ustaz motor di mana teu dicana ka luhur teu dihanap sih. Ngahaja ngarah babari. Meuli tempe kitu we. Beres Bu. Dihanap motor aya keneh ngagantung jeung kunci. Ka tukang parkir sim kuring nyarios. Eta motor Pak abdi sing teh teu aya keneh cek kitu. Halah Pak Ustaz sih. Lah res Pak Ustaz teh hilang mohon sih. Pak Ustaz tuh anu motor paling itu dijebol. Ari ieu ngagantung kuncina, lah aya keneh. Duh, kasih kuring teh ka harti cing teh. Jadi si bangsa teh sigana teh ningali motor sim kuring da meureun nyeker hiji mah motorna butut meureun. Tapi ku sim kuring disimpulkeun kieu. Oh iya, hasil doa teh geuningannya ku Allah teh diijabah musibah jadi teu jadi. Tidinya sakitu kenapa? Enteng hirup mah teu berat-berat teuing. Teu berat-berat teuing. Artinya dihindari dari sebuah musibah itu bagian daripada doa kita. Kesimpulannya, lamun jalmi hoyong mulia, wayahna kudu diuji ku Allah nomor hiji. Dia akan diuji dengan musibah tanpa ada skenario dari kita mendadak datang. Maka kita siap untuk menerima itu. Ketika tidak jadi musibah, itu adalah bagian dari doa kita. Alhamdulillah. Ayeuna seueur nu teu karopit, eta teh bagian Pak, batur mah kena musibah. Malah saya dapat informasi yang terbaru luar biasa. Justru ayeuna teh nu cari cing di imah nu baradeunang lolobana teh. Nu cari cing di bumi nu di kalalantor barareudang sadayana. Sampai kemarin saya diundang, yang undangnya sudah tidak bisa keluar. Kenapa lagi diisolasi Pak? Ustaz katanya, Pak Haji nama teh tiasa lungsur menuju diisolasi. Nah, sing tepan tadi WA-an munda di diisolasi. Kenapa? Padahal dia di dalam. Tuh tinggal. Nu kieu mah sareha. Daliar. Daliar virus ge ningali urang. Lah ora. Sok Ibu virus meninggali ibu-ibu anu acel-acelengan ka ditu ka dieu lieur. Nah, rek napal geuat ngacelok di ka dieu.
nya sok geura ibu sapoe atuh balik penting rek teu lieur kumaha virus mikiran urang sok ayeuna ibu cicing di imah ngahulang sok tisukun nepikeun ka Isya asup penyakit atuh pan kitu mah rek asup geuwak aya di Banyaran geus asup di aya di Pameungpeung asup di aya di Baleena da lieureun virus ke cek virus geus lah kumaha di nyawer nya eta anu geus murid mah mata kolot kapungkur simpel bahasana jangan gering mah cicing di imah tah eta teh hebat bahasa medis eta teh itu teh bahasa hebat itu teh sepuh kapungkur mah gitu jangan gering mah cicing we di imah ayeuna cari cing di imah berarti itu eta nah berarti titah garing ayeuna teh gitu ibu kesimpulan mah kan ieu sudah da sim kuring mah kudu beda jeung batur sok ayeuna mah pada kabayang atuh ku sim kuring ke uci tinggal ka ditu ka dieu saat ucu lieur da virusna geus aya di dieu teh ka Cimahi di Cimahi teh ka Pameungpeung di grapa di Pameungpeung cicing kalempegan kitu nepi ka Sangkuang cek virus di mana ya cicing ya tapi karena saya bukan menantang tetapi kita berdoa pada Allah mudah-mudahan kita dihindari musibah bagian dari doa kita. Nuka dua ujian nuka dua ti Allah naon aya anu disebut fitnah. Fitnah ini ujian yang direkayasa oleh manusia karena dia udah rencanain mau diuji oleh Allah nya mata ci Allah teh tah fitnah mah eta kenapa ada sebuah kalimat bahwa fitnah lebih kejam dari pembunuhan maksudnya mah syirik ke Allah. Da jami mah tinggal punten bae fitnah ieu diuji ku Allah cepet usaha teh Bu hancur da jami teu percaya ka Allah Pak sigana urang cenah kudu menta ka ditu geura da tinggal di batur mah tinggal di buburialan usaha ari urang cenah meuni kieu sigana bapak teh kurang menta ieu teh jeung cenah di Garut aya gunung aya aki-aki di dieu suhunkeun ka ditu aki-akina geus mujarab eta maksudna karena di berena naon cenah ukur di mandian aya 7 ieu cenah aya 7 naon wali dinya aya 7 sumur tos dibakan ti dinya teh 2 tahuneun lancar usahana eta teh Bu jebret jalmi teh daratang ka ditu bari aki-aki lagi bajuna ge geus balangsa ari urang hayang beunghar geura kudu nage kan si abah eta nu beunghar teh nya tapi urang teh datang we model kieu naon sababna dukun disebut orang pintar sabab butuh dukun teh sakola nu datangna sarakola sakitu mata disebut orang pinter teh kita juga sama diuji awas Bu fitnah yang pertama adalah apa kata Rasulullah orang luntur tauhid ketika ada masalah itu fitnah yang pertama luntur tauhid ngobrol jeung tukang bubur kamari mang eta si tukang bubur di ditu dipajang gitu alit-alitan nu masyarakat ari mang dia dikudu dorong kene Pak Ustad abdi mah apa tukang bubur eta maksudna naon nangge ieu cenah jero buburna jauh kitu we jelema Pak mikir jelema ningali jangan ngasieun abdi mah da terang cenah Pak da eta teh pun alo eta nikah ka pun alo eta teh cenah si emak nu gadungna teh eta teh Pak Ustad cenah abdi mah da terang ngadira jadi eta teh cenah lamun nuju ngulak buburna teh teh cenah ngangge calana dalam coba geura Pak kapikir ieu jelema mikir ka dina kagok musim kuring dibawa ngobrol we kagok dibawa ngobrol we cing naon urusanna bubur jeung calana dalam tah Pak Ustad kieu da jadi apa sim kuring ieu nya dina ilmu perdukunan mah lamun melet jelema ngalah loba nu meuli teh Pak Ustad hiji lamun tukang baso dina bulengna tukang bubur diulek jeung buburna eta teh nyanyi eta oh kieu mohon cenah da abdi mah da dipilarang cenah ku dukun sok hayang payu mas nah cenah calana dalam cenah calana dalam usaha da kan kudu jelasnya ya bisi usaha wae maksudna bisi usaha wae teu Pak Ustad tah lamun usaha material mah kieu hayang beungharna cenah lamun usaha ieu mah cenah nya lamun hayang kolam renang payu kieu na usahana eta teh aya ngobrolkeun Pak kasih kuring ci jami ieu ngaja diobrolan cing naon urusanna calana dalam diulak kana bubur teh sih usah nu meuli teh jo burudul kumaha lamun apaleun di jerona aya calana dalam anu mareuli nya cenah tinggal we pan biasana mah di keruk teh sesana teh eta teh biasana Mas aya eta teh cenah naon we teh salam ieu mah sanes tah eta teh eta oh kitu terus eta teh di mana sabaraha tahun 2 tahunan Pak Ustad
lamun engke 2 tahun geus katingali nu meulina lemah eta teh kudu diganti deui cenah dalam nu anyar. Cai sim kuring ieu teh bener henteu nya, bener henteu siga anu bohong. Demi Allah mah. Demi Allah Pak Ustad, abdi mah teu nganggo matak saya nawe nu meulina ge. Tuh cenah pun Allah mah. Eta cenah 2 tahun sakali digentosna ge. Cai sim kuring. Tapi ngeunah we nu aya teh banyak buburna teh. Da teu aya robah jeung nu ieu. Ini maaf ya saya terangkan Pak. Hiji waktu jelema geus kapepet hirup ujian fitnah nu kahijina hiji eta jalmi tauhid jebol. Kalaupun benar maka itu jebol. Kalaupun salah tinggal jelema geus ngomongkeun ya. Terus ngomongkeun ngange ieu. Tinggal bu di Arab di Saudi aya tukang baso udin. Jalmi geuleuh ka dina Pak. Marili baso. Jeung nu marili teh lain urang Batur, urang Bandung. Urang Bandung da teh di dieu nya ngadahar baso. Ka ditu da teh ngangena naon Pak? Teh ngangena naon? Ngagelak we nu meuli ku loba. Sugan ditaros aya pembatuna urang Bandung, urang eta urang Baleena. Pak Ustad ya ieu ngangena naon we payung kieu. Da teh saingan Pak Ustad. Rek saha dagang baso di dieu da teh aya baso Solo di dieu. Mata cenah tahu lo kadinya. Tuh, jadi kan kalau orang berpikirnya realistis seperti itu kaharti. Tapi jami Pak, lamun tos kapepet sok diudag Bapak Ibu sok. Bu kesakapeun ku bojo di piwarang teh. Pak, jeung ngarah payung dagang teh kos batur. Kaditu heula sakedeung we da moal lila. Engke lah da gampang urang tobat we ka Allah. Gitu bahasana. Ini saya dengar langsung gitu. Tobat we ka Allah juga. Urang nyuhunkeun ka ditu. Tidinya jedrut salakina datang ka ditu bener Bu. Tapi hari tobat direncanakeun dosana kitu teu bisa. Engke di mana beunghar istidraj, di mana teu beunghar tetap jadi rugi 2 kali. Fitnah nu kahiji naon? Tauhid. Cingkian. Ibu hoyong geulis, hoyong glowing terus. Gampil, ayeuna aya tinggal dina koran. Ngapere Anda akan kelihatan lebih mudah dari yang Anda miliki. Cukup apa? Dipasang susu dengan 3 kode. 1 kode emas, 2 kode mutiara, yang ketiga kode kuningan. Itu akan bertahan berapa tahun. Kenapa? Karena saya langsung berhadapan dengan penusuk-tusuknya. Ngobrol sing kuring. Aya teh Pak Ustad teh lamun mutiara mah ieu sakieu tahuneun, lamun ngange emas mah sakieu tahuneun, ngange kuningan mah sakieu, lamun ngange paku sih. Nah ibu seueur jami nu hoyong kitu eta nu ngaleut hoyong uningan nu ngaleut kadinya lain jelema jorek-jorek jelema anu anjeunna lamun ngarah naon ngarah loba nu resep ka manehna ngarah ge manehna teh loba nu ngulem urang mah tong kikitu saha nu ngulem urang atuh Hanas urang geus dimake susuk nggak susuk mah teunang di dapur gantungkeun jeung katel dan susuk dibawa atuh jadi wengieur sangagarantung ke jeung serok susukna nya ke urang mu distinggal jahe jami ngahaja atuh eta teh 2 tahunan 3 tahunan sampai 5 tahunan tergantung biaya yang kita lakukan aya nu sempen di dieu aya nu di dieu aya nu dina pangamung aya nu dina gado rupi-rupi kumaha hayang katingali mencangna bade kitu Pak bojo hoyong kitu riweuh engke di mana susukna geus lesot katingali punten moal ngomongkeun batur kamari ge urang ningali jebret we geus ngantunkeun mah beres sakit nya padahal memehna mah seger katingali siga geulis atuh tapi begitu kacana moal biasa ibu bade ngangenu kitu ulah lebar pangajian urang moal minggu mah nyarek ngangenu kitu geus saayana salaki ge da moal naon moal nya pada gampil atuh yang kincelong mah 20 juta sapoe sok mau burung teu heran ieu mah 20.000 sabulan nyarumeuk atuh nu anya nya atuh 20.000 sabulan nyarumeuk atuh ibu nya aya 2 juta heula sapoe ge da katingali atuh teu kudu make susu eta mah lah eta bedakna ge bu diberi 2 juta sapoe sok rek make bedak nu mana ibu mah buntung teu kincelong atuh mata ayeuna mah sakit tuh Pak. Kenapa Bu? Ini ujian yang pertama. Ku Allah tauhid dirobah. Tauhid dirobah. Siji deui ulang contohan Pak. Budakna yang lulus ka Akpol. Nelpon ka sim kuring, Pak Ustad, doakeun kunana koyong lebet ka Akpol. Abdi mah cenah teu ngangena naon. Ngan kamari we cenah dipasihan cai.
saurna lamun cai ieu diinum jeung dimandikeun ka murang kali eta teh bakal lulus. Saur si Kuring, cai na picieun heula. Bisi engke teu lulus, engke ibu jadi ngamak kan mere cai. Asli ieu teh ujar. Atau saya picieun, atuh paus da abi tos tebih-tebih di ditu cenah. Da ieu mah yakin bakal ditarima cenah ieu teh. Naon margina? Lamun anu seueur nu kadinya ditarima teh kusabab ieu murang kalina ngaleut cai eta dibajurkeun dina cai ibadna. Sumuhun cing teh eta teh lain da saeutik sing teh ngagilekna teh tah eta bu ujian nu kahiji fitnah nu kahiji taufik keun budak teu lulus jeung lulus mah kumaha engke sababna geus aya milikna masing-masing. Duh jam 8 ya can beres ieu pengajian lah. Fitnah nu kadua nyaeta naon waris awalu mayan ziu minal Islam al irsu. Awas bu, ujian waris eta teh ujian fitnah ti Allah. Diuji urang da direkayasa ku urang. Yang ulah ributnya ku bapa marek diakurkeun kabehanana. Si Neng budak bapa, si Ujang budak bapa. Geus kabehanana disarwakeun. Tong dibeda-beda numutkeun Quran. Naon sababna? Pipa saya geus diakurkeun ku bapanya. Tong raribut. Tah ieu teh siga bener Pak. Tapi ia tengah hajat ngarah teu nepi Quran kada diri urang. Saya ngomong begitu berani saja. Kenapa? Sebab sim kuring mah geus pesan di ayeuna ge ka urang kali. Kadenya ku bapa moal dibagikeun harta rata, tapi bagikeun numutkeun ka Tuhan Allah. Ngarah naon? Ngarah barokah sakitu. Can tangtu harta rata tapi teu barokah. Atuh dan manya nyeri hate cenah budak awewe menang saeutik. Bari budak lalaki cenah menang loba. Padahal sarua keluar tina beuteung nu sarua indungna eta bapana eta nabat dibedakeun nya perasaan eta teh da Allah nu ngaturna atuh jasa anu hayang atuh budak lamun apal kitu mah atuh bu nu awewe ge jadi lalaki we nya atuh Pak lamun apal kitu mah geus budak awewe ge jadi lalaki ngarang meunang kabehanana sarua tapi nah begitu bro ari kaluar bu di patuangan jeung dikaluarkeun ka hayang Allah tapi begitu budak geus kaluar kolot ngantunkeun nah jadi teu jadi ka hayang Allah. Sok naros kuring sakitu we enteng. Tah ieu fitnah Pak luar biasa. Sakali deui. Mangga we ya Allah, abdi marek lalaki jeung awewe ge ridho. Bro, budak teh kaluar. Begitu indung bapana nu ngalahirkeun maot jawa kieu we. Diatur ku Allah warisna, teu bisa. Tah eta. Ari keur di jero jeung kaluar yang diatur ku Allah, ari tempo maot mung diatur ku Allah. Ieu disebutna fitnah. Bagikeun datik sosim kuring awewe menang 500 juta eta teh bu gede. Ari itu malalaki menang 1 miliar. Da eta mah bagikeun keneh atuh. Dibagikeun keur bojona, keur budak awewena, keur indungna, keur naonna, da bagikeun ari nu ibu mah 500 juta teh nu sorangan. Patina hadisna ge kitu. Bahwa bagi perempuan limilkiha bagi dirinya sendiri tidak perlu dibagi bagi orang lain. Engke di mana salakina menta jadi utang. Entengnya. Tapi teu katarima ku akal. Da perasaan keukeu ngagan. Nah, sahabat dibedakeun budak lalaki jeung budak awewe. Tungtung na pasehat di mana teu sarua. Kahartos. Hartos deh. Ujian teh Pak fitnah. Kade ieu urang diuji. Budak urang siap teh. Ari dididikna siap, ari disakolakeun siap. Ari tempo urang maot teu siap dibagikeun numutkeun Allah. Ya, sakitu. Tong berat-berat nih Pak. Eta susin kuring mun hirup hayang mulia diuji heula ku Allah. Ya. Neng cing ridho nya engke di mana bagianna satengah ti si AA. Mun mangga wios Pak. Da abdi ge engke beureun wali bawa sarua lamun mau teu ngeunah. Naon sababna? Kadidik otakna jeung teh. Tapi lamun teu bisa tuh mah. Budak sarua ti mama make jeung dibeda-beda. Teu jawa kitu we. Sakapeung nyarita kitu teh lain budak tapi indung bapana. Indung bapana. Punten Pak didieu lamun tos kitu punten ta ujian ti Allah disebut fitnah mugi. Takja bu sim kuring ngantunkeun pun bapa ti payun. Riungkeun teh sakieu, sakieu mangga wes kumaha ucu, lain kumaha ucu kumaha. Lugikeun ageuna teu aya naon Pak. Naon bumi bagian sim kuring ge diarango we ku pun lancet. Milu didingna nada mah di bawah atuh sim. Tah eta bu nikmat. Tapi lamun teu make hate mah beak teh sok. Lamun teu make syariat da beak kasea we habe. Dugikeun ka ieu teu beres-beres. Sababna teu make iman. Dugikeun ka di ciateul mah aya jami, dugikeun ka ieu teu wauh adina jeung lancip.
Naon sababna? Sabab bagianana ngerasa leuwih saeutik tibatan adina. Hebatna luar biasa ieu. Fitnah teh luar biasa. Nya ngulem usan ucu panggung ngitungkeun waris, ari warisna 5 miliar, ari ngamplop 50.000. Nya saya kumaha? Ari warisna 5 miliar, bari siung kuring teh pada molototan ku nu bagian saeutik teh. Aing teh apa ge mah hoream datang sih. Ya, da usan mah kitu sadaya lagi di mana katampuhan unggul geulung ngitung ari meunang saeutik. Ya, anu leuwih ti dinya naon Bu Ustad teh dipikang ewa kudu bagian leutik teh geura. Terus we ngapauh deui jeung Ustad eta teu geunang tuh. Tah eta jami mah pada kitu. Tapi ieu teh fitnah. Awas Bu aya 5 fitnah nu bakal ditudulkeun ka urang. Dina nu kahiji tauhid, anu kadua bab waris. Diuji ka Allah. Punten banyak terakhir di sim kuring. Terakhir. Bu, didik murang kali sangka narima di mana keluar nungutkeun ka hoyong Allah, di mana engke indung bapana maot kudu nuruhkeun ka hoyong Allah. Didik eta heula. Sakitu berhasil tah pisurgaeun sakitu ya. Tapi lamun budak ayeuna keluar narima ketentuan Allah, ari rek maot atuh geus maot, jadi pasea berarti can pinter, can hebat ngadidik murang kali. Eta sakitu. Ya, cing Bu, naros deui. Ari bagian ibu lamun caroge ngantunkeun sabaraha? Hah? 88 ahli tageung. Lah? Nya kumaha we ari aya we ari teu aya nya. Nya eno jujur we. Sim kuring naros ka ibu-ibu da ari bapak-bapak mah tara loba pikiran sebetulna. Rek menang sabaraha ge bapak-bapak mah. Da geus teu pikiran. Cing Bu, lamun caroge ngantunkeun menang 1/8 ahli tageung. Lah? Ya lamun aya ieu teh keur nerangkeun lamun aya eueuh mah moal ditanya. Ibu lamun ibu almun saroge ngandunkeun menang 1/8. Ibu alit ageng, aya usada hartana teu aya, teu kudu ditanyakeun eta. Ieu mah aya hartana teh, ieu teh alit ageng. Ageng. Naon sababna? Da tadina ge moal meunangna naon? Ku sabab jadi bojona jadi we meunang waris. Kan tadi nage dengen ya teh untung menang ge atuh. Apa lamun cerai teu kenge so jebret ibu dinten ieu pontennya ya dinten Senin cerai Salasa salakina maot nya aya nu kajanteun kitu Salasa salakina maot wayahna teu meunang pamajikanana 12 atau 50 30 tahun rumah tangga jebret cerai maut isuk salakina teu meunang naon pamajikanana cik pamajikan mun rebo mah cerai teu bisa kitu nah atuh ari ibu nah usah teu meunang da kan teu kenging beda agama cerai kan itu tidak boleh kemudian membunuh itu kan tidak mendapat waris walaupun dari suaminya wayahna we bapak ibu ge ageng sakitu teh sabab non nu ibu 1/8 teh kaum ibu sadayana teu kudu mikiran ulah naon kaum ibu canak sadayana nya da ge mun aya ya eta ge mun aya karena apa karena kuncinya di sana ari bapak ageng teh lamun bojo ngantunkeun Pak kaeng sabaraha bapak-bapak sabaraha ya. Nah, ibu bapak ngantu caroge ngantu bojo ngantunkeun keur salaki mah teh masalah. Malah jokir jung erek marawat mah sudah gitu. Dan ngeunah pisan atuh lalaki mah Pak. Ya ngeunah pisan geura coba can menang waris, can menang kawin deui. Tapi bapak tak pernah berpikir ke sana. Ibu juga tidak pernah berpikir ke sana. Bu, insya Allah saya didik ini semuanya ya. Ibu-ibu terima ketentuan Allah, nikmat terakhir. Baja barokah bubur jalan ke harta. Tapi lamun teu narima numbutkeun ka tentuan Allah sok kira. Saep teu buku harta. Saep teu buku. Pake naon we beakna teh. Budak bau, salaki usaha anon acur wae. Karena apa? Karena awalnya sudah sulit menerima ketentuan dari Allah. Fitnah nu kadua nyaeta bab waris. Sakitu heula lah. Kedainya kurang jelas terangkeun deui. Da ieu tos ngawitan paraos. Keun insyaallah kiraha dewe ka Cikupa ka Cipaku. Pak Ili we jeung Cikupa
nya. Malangbong jeung maling bawang sarua pahit bae. Bade ka mana Ustaz? Bade ka maling bawang. Lain maling bawang malangbong beureunya. Teh da pahili wae atuh ku nya. Sudang Cipaku mudah-mudahan. Nya ibu sadayana nu ti mana we nu kusimpuring katinggal henteu ti dieu wae. Ustaz ngadoa unggal petang unggal tepang. Cing janten kasayan kanggo sadayana. Urang ciri doakeun banyak mulih di dieu sok Bapak cing sarehat lalancar usaha sadananya ibu ge sami cing saroleha cing galem malanjur hebat lah insyaallah sehat nya sungkuring ke dijelaskeun naon sababna awewe beuki kolot sok ngabadagan tak engke aya ilmu nya kumaha salaki tetep bogoh sok nyagi ngabadagan ke aya ilmu tah sakitu mudah-mudahan cing sarehat sadayana ibu tah engke tiasa tinggal aya madu-madu nu tiasa dileuleutnya. Nah, para pemuda ge ayanya yogian ibu bapak tiasa ngaleut naon wae. Nu penting ayeuna mah jagi we. Ya, antibody. Seueur emak Pak, seueur emak. Enjing-enjing kada sarapan kan. Ya, enjing-enjing ulah kosong Pak, bade aktivitas ulah kosong. Mangga ibu wilujeng hatur nuhun ka PJ Cipaku. Insyaallah kita tepang di sana suaktos ka PC Banjaran atur nuhun insyaallah mudah-mudahan urang sadaya ditepangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalaran Al Ustad kesehatan menuju kirang maksimal sesuai jawab rupinan ke tiasa dilajenkeun di panguasaan anu selanjutnya. Itu rupinan mudah-mudahan sagala rupiah anu haratos digugikeun oge riungan ieu janten manfaat oge maslahat kana urang sadayana. Urang pungkas majelis ieu ku doa subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.